Salah satuna geus ngaji kitab Ayyuhal Walad pengarangna Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Dina eta kitab dijelaskeun nu ngaran pamere ti sultan, pamere ti pemerintah termasuk bansos, punten bin punten tong boro-boro menta, tong boro-boro gegelendeng, nembe toma dina hate, ngarep-ngarep hayang dibere. Cek Imam Ghazali, wa huwa ifsaduddin, dia adalah perusak agama. Haram. Ayeuna mah hampir kabeh jalma sok ngabarohong suami bohong istri. Istri sok ngabohong, salaki sok ngabohong, bebe jarek keluar kota padahal kanu ngora. Bebe jarek rapat padahal rek rapet. Bebe jarek meeting padahal rek meeting. Haram Pak, eta teh ngaranna teh selingkuh, haram. Oh tah eta ciri, tah salakina sok selingkuh ka ciri teh. Bu, ibu sebagai istri nyeri hati temen suamina selingkuh. Nyeri. Bujang-bujang ibu nu jadi istri abdi bela laki pangkehel-kehelna paling benci melihat suami-suami yang suka selingkuh di belakang istrinya. Kenapa? Selingkuh itu dusta, selingkuh itu dosa, selingkuh itu menyakiti wanita, selingkuh itu menginjak-injak harkat dan martabat kaum wanita. Katakan tidak pada selingkuh. Betul. Bu, nu abdi teh 1 juta selingkuh. Ari nyandung mah wios Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bita'dibil aulad. Wassalatu wassalamu ala khairil ibad. Sayyidina wa maulana Muhammad. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina attaba'u sabilar rasyad. Amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka wa a'tini ma'aka abada. La ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah la ma'buda illallah, la ilaha illallah la matluba illallah, la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para ustadz, para hujjaj, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, para imam masjid, imam musholla, guru ngaji, para kiai, para santri, anu kusim kuring dihormati, hapunten teu tiasa disebatan hiji-hiji, margi sim kuring teu terang nami, oge waktos parantos wengi. Aparatur pemerintah desa Campaga tikawit bapakku sinareng perangkat desana anu sanesna anu kusim kuring dipihormat. Wabil khusus kersana sohibul hajat sinarang para karabat anu kusim kuring dipihormat. Mudah-mudahan salamina kenging rahmat tur dipasihan tetap semang sokomong ngaran nu boga haj sok sibuk babagi berek kasadaya masyarakat. Mudah-mudahan ulah aya nu kaliu amin.
Tanu amin pangtarikna cirining can kabagian. Pengatur waktu, penata acara, para bapak, para ibu, para pemuda, para pemudi, tegakantun sadaya murang kali, anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Amin ya robbal. Bu, Pak Araya ieu teh tos sariap ngopingkeun tausiah. Alhamdulillah katingali jamaah meni kompak, hempak, serempak, sarumping ka pangaos. Nu caralik dina kursi aya, nu di emper bumi aya, nu bari sila, nu emok, nu ngahunjar, nu nangkep tuur, nu nanggei gado, nu ngadangkak. Alhamdulillah sadayana kompak, hempak, serempak, sarumping ka pangaos. Yakin kurulang kuriling ti peuting ka pangaosan bakal dibarokahan. Daripada kurulang kuriling ti peuting teu pararuguh nu kitu mah jiga sero lain setan. Alhamdulillah urang mah caralikna di pangaos. Sanaos di pangaosan mah panontun, cuaca tir, bujur kes. Tapi calik di pangaosan biasana sok gedehi hidayah gede hitut deh sih. Di pangaosan gede hitut. Karena manggih yang mari Cicamas. Yuk memeh tausiah di kawitan, orang kawitan ku majelis doa. Sebab ku abdi di Bandungan hiji-hiji. Ya orang Cicamas menikah cariri wajah nate wajah-wajah baru tuh doa. Duit wae. Ayo ece butuh duit tak butuh doa. Lamun aya dua acara bentrok di masjid Pak Kiai rek mere doa. Di balai desa Pak Kuwu rek babagi duit BLT. Kira-kira ibu jeung bapak rek datang ke masjid tak ke balai desa. Astagfirullah. Wajah-wajah pemburu bansos. Katingali teh nu garendut aya nu peang. Eta nu peang teh kaciri lobahu hulang-huleng. Aya nu ngahulang mikiran anak, aya nu ngahulang mikiran hutang. Urang doakeun nu loba hulang-hulang sing dilenglangkeun amin. Nu loba hutang sing kabayar hutangna amin. Tanu amin tarik kaciri gede sorana. Cek sa gede hutang, masa gede hutang mah ibu ai balanja seneng nang ngirid, jajan seneng nangan. Ya besok nginjem duit ka Bang M. Astagfirullah. Buana sabah kabeh. Teu bebeja kasalak ngajeblug hutangna 10 juta ke 10 juta kabebeng teu bisa bae geus teu bisa bayar nembe laporan kasalak tungtungna eta hutang dibayar ku duit. Astaga ku salaki deh. Emang payu salaki dipake mayar hutang. Urang doakeun sahibul hajat kuasilah syukuran ieu pangaosan sing ditambih deui nikmatna amin. Muga murang kali nu disepitan nyaeta Cep Rafasya. Mudah-mudahan sing janten murang kali anu soleh sadaya pelaputrana oge termasuk aya nu nuju mondok di At-Tadzkir. Mudah-mudahan sing sararoleh sadaya pelaputrana sing janten keluarga anu sakinah mawaddah warahmah jembar rizkina oge ieu lembur wasilah aya pangaosan. Mudah-mudahan sing janten qaryah mubarakah lembur anu diberkahan wargana soleh solehah rizkina berlimpah sadayana tariasa ka Mekah sareng Madinah ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh berziarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya robbal. Ayo orang kawitan ya tausiah ku paos shalawat Nabi supados langkung barokah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sok sanekna bagikeun jang sok eta Bu. Sok beh teu riweuh keur ceramahna sok. Bagikeun heula. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sadayana bersolawat.
Ieu sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah hirupna mugi barokah rizkina mugi berlimpah. Salamullah pamugi para ulama diparanjangkeun yuswana tiasa nuntun umatna menuju jalan ka syurga. Salamullah ieu sadaya jamaah mugi ku Gusti ijabah tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah. Sok enggal enggal cepat kurang selawatan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hadirin ummatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tos selajang ke pembagi nake anu selawatan deui. Tong babagi nuju ceramah karena tepuguh ceramahna. Naon nu bade dibahas? Anu bade dibahas dina pangaosan wengi ieu teu aya sanes simkuring ngadoakeun. Khususna ka murang kalih nu disepitan, umumna ka putra-putri ibu bapa sadayana, mudah-mudahan sing janten jalmi anu soleh ulah janten murang kalih anu salah. Sing janten kader-kader ahli majlis taklim ulah janten kader-kader ahli majlis yang tak lazim. Sing janten kader-kader al mukarrom ulah janten kader-kader al mugarrong. Jadi intina mudah-mudahan murang kalih urang sing jaranten murang kalih anu sol. Bu, hoyong gaduh putra soleh. Pak, astagfirullah. Wujudmu ada tapi tak bisa kutanya. Siapakah Anda? Jangan-jangan tunggul awi. Bapak-bapak mah ditanya terus ngabarat tembae, Pak. Pak, haroyong gaduh putra soleh. Alhamdulillah. Ngan punten ibu bapak sadayana zaman ayeuna nu ngaran gaduh putra soleh teh geus rada langka. Judulan bae dina pangaosan nu ieu judulna aya 3 perkara nu bakal hese dipanggihan di akhir zaman. Aya sabaraha cenah BEC? Aya BEC, BEN, Maijah, Cejuju, Biaah, Bientin, Cetitin, Cetati. Eta tati manggih we di mana-mana. Aya 3 perkara nu bakal hese dipanggihan di akhir zaman. Nu kahiji rizqul halal, hartosna rejeki anu halal, rejeki anu nah cenah haji mah ceramah teh make angkog-angkogan. Punten ceramah zaman ayeuna mah para kasepuhan zaman ayeuna mah ceramah teh teu cukup ngan ukur ngaji. Tapi kudu make bojegan. Sabelamun ceramah weuh bojegan jamaahna teh sok bersatu. Naon bersatu teh? Bersatu. Beak we kabeh. Mata kudu make gerakan ngarah hidup suasana. Sebab gerakan itu sumber kehidup. Di mana ada yang gerak, di sini ada yang hidup. Da bapak pagi sok hari hidup teh lamun ibu geus melakukan gerakan lain. Henteu, geus tara gerak. Si bapak geus tara gerak, Pak.
Ayat 3 perkara nu bakal hese dipanggihan di akhir zaman. Nu kahiji rejeki anu hal. Naon maksudna rejeki nu halal hese dipanggihan di akhir zaman? Zaman ayeuna mah rata-rata jalma urusan rejeki geus hese neangan nu apik. Geus teu paduli halal haram, nu penting loba disikat, nu penting loba diembat. Zaman ayeuna mah di mana ningali duit, ningali harta, geus teu paduli halal haram. Pokna teh nu penting duit weuteuh, beuteung seubeuh, imah pageuh pamajikan. Pamajikan reuneuh. Unggal isuk huluna baseuh. Zaman ayeuna mah neangan jalma anu apik urusan duit geus rada hese, Pak. Apapun profesinya, siapapun ia, di mana ningali duit komun warna beureum langsung we. Geus teu paduli halal har. Cik abdi rek naros, Bu. Mun aya nu masihan artos 100 juta tapi haram bade ditampi ta moal. Dah. Asa teu percaya. Saha nu merena heuh ieu mah lamun. Pokna teh saha nu merena cenah. Lamun aya nu mere duit 100 juta rek ditampi tah moal tapi haram. Cek si ibu teh, aduh. Ieu teh ari ditampi dah haram. Ari teu ditampi butuh. Lumayan jangka emol. Osok ibu diarajak ka mall ku salakina. Tara, paingan maruyung kieu. Ya wajah-wajah kurang shopping. Abdi mah bojo teh osok diajak ka mall. Bahkan lamun di mall teh bojo abdi mah sok digandeng. Dituyun. Tapi kebatur teh ngaromongkeun Haji mah abong kiai meni romantis. Istri teh di mall ditutuyun we. Ceuk abdi ari istri di mall dituyun sanes romantis. Sabab istri mah lamun di mall teh dituyun sok ngaranjah ka mana-mana. Patingali aya gamis nu gaya bag hargana 2 juta langsung ku abdi teh surudut. Aya kongkorong 50 gram surudut teu digitukeun masok ngopepang segala dicabak nggih. Bu, Pak, wengi ieu abdi rek tegas nyarioskeun. Lamun aya nu mere duit ratusan juta tapi haram, maka dengan tegas kita harus mengatakan tidak. Katakan. Naon sababna? Dina kitab Nasoihud Diniyah Syekh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau mengatakan inna rizqal halal min ahammil muhimmat. Saanyana rejeki anu halal eta teh pang penting-pentingna tibatan anu pararenting. Salat penting, duit halal leuwih. Najan salat nepi ka 1000 rakaat tapi duit nu didaharna haram, maka salat angan ukur nepi kana sajadah teu bisa nepi ka Allah, dah kahalangan ku duit haram. Naudzubillahi min. Munggah haji penting, duit halal leuwih. Najan haji geus 30 kali, umroh 3 bulan sekali, ka Mekah jiga jalan kacai, tapi ongkos nu dipakena haram, maka haji jeung umroh nangan ukur nepi kana saja, dengan ukur nepi ka Mekah jeung ka Madinah teu nepi ka Allah, dah kahalangan ku duit haram. Naudzubillahi min. Matak zaman ayeuna kudu geus biasa diajar waro, diajar apik. Naon ai waro teh? Dina kitab Fadhailus Syuhur definisi waro teh nyaeta al wara'u tarkus syubuhat khaufan anil wiqa'i fil muharramat. Naon cenah? Aduh. Tungtung na bae. Ari nu disebut waro teh ninggalkeun perkara syubhat sabab sieun tumiba di nu haram. Jadi tong boro-boro anu haram nu subhat ge kudu ditinggal. Ai nu subhat teh nu can jelas halal haramna, komo nu haram kudu ditinggalkeun. Tah zaman ayeuna teh geus rada hese, neangan jelema nu kitu teh hese, lolobana mah geus
brak baik duit nu halal haram teh leres tante leres tante zaman aya nama ya Allah naon wae cenah ece zaman ayeuna kadang-kadang urusan duit geus teu paduli halal haram aya nu menang duit teh ladang mal aya nu ladang korup aya nu ladang nip insyaallah di Cicamas mah nu korupsi moal aya da naon korupsieunana nu maling moal aya da ahli pangaosan nu nipu moal aya ngan meureun aya nu meunang rezeki teh ladang ngaboh aya nu sok ngabohong di dieu mana jalmana teu ka dieu heunyang geus satu pangbejakeun bae nya ya Allah aya nu sok ngabohong aya kamari bulan Rajab aya doa nu ku urang sok diamalkeun Allahumma tahhir lisani minal kidbi ya Allah sucikeun lisan abdi tina bohong sucikeun lisan abdi tina bohong sok cek kadarieu enggak caraik enggak cejuju enggak caraik biaah caraik Bilqis salik Bilqis tetangga sayangi Bilqis tetangga naon tadi teh hah tetangga naon tadi teh atuh si Bilqis terang gitu pas si Bilqis ya Allah sayangi Bilqis Bu datang kanan tadi teh ode dina bulan Rajab aya doa nu kurang sok diamalkeun Allahumma tahhir lisani minal kidbi wa qalbi minan nifaqi wa amali minar riya'i wa basari minal khiyanah fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur ya Allah bersihkeun lisan abdi tina ngabohong sabab rata-rata insyaallah urang Cicamas teh meunang duit teh korupsi mah moal maling mah moal nipu mah moal ngan ngabohong mah osok tarang ngabohong jarang jarang teh osok jarang berarti jarang teh os ayeuna mah hampir kabeh jalma sok ngabarohong apapun profesinya kadang-kadang zaman ayeuna sok dibarengan ku boh cik abdi rek naros aing ngabohong dosa tah henteu alit ta ageung dosana gede Nabi ngadauh dina hadisna ayatul munafiki salasun idza haddatsa kadzdzaba ciri orang munafik ayat 3 di antara nu kahiji di mana-mana ngomong sok ngabohong ngawadul ngubrus cek urang majak mangahuntu zaman ayeuna mah palebe Kang punten zaman ayeuna mah hampir kabeh jalma sok ngabarohong sok ayeuna mah pidato bohong nulis ngawa geus mangkat acan geus ye keur OTW padahal macan di baju-baju acan aya nu sok kitu atuh aya bae di Cicamas mah nya aya nu sok ngabarohong tukang dagang bohong nu meuli cek tukang dagang dukuh Palembang padahal di Ciamis di pasar Talaga mang sabaraan dukuh 20.000 sakilo lah cenah di Cikijing mangan 15.000 padahal mah hanteu ka Cikijing na ge. Leres henteu? Pan ngabohong eta teh. Ayeuna mah. Pejabat bohong masyarakat. Nuduh we pejabat loba ngabohong gandeng, rakyatna ge sarua tukang ngaboh. Buktina nu teu miskin ge sok hayang ngarakumis, dahar yang menang bantu. Aya di dia nu kitu. Atuh aya bae di dieu mah. Eta kumaha hukumna menang bantuan ladang ngabohong haram. Haram eta teh. Punten. Belaan hayang menang duit 300.000 meni belaan ngabohong haram engko sipaku miskinkeun bae. Hah? Eta contoh rek menang bantuan sok hari itu palebeh di dia. Hah?
aya bansos di dia BLT aya nu 600 nu 300 sembako beas kabagian kabagian tak nu kabagian alhamdulillah nu teu kabagian ulah gegelen ulah belaan ngaboh lain rezeki caricing cek bahasa Inggrisna ngajedog ulah ieu teu kadata bansosnya urang teh teu miskin pedah teu kadata ngontrol ka balai desa paku kunaon aing teu kadata cicing masih mending ngontrogna ka paku ieu nu sok karunya teh RT disasalah watir aing mah ka Pak RT teh ngadon disasalah wae keluarga teu kadata bansos nempuhkeun ka RT beberes kursi nempuhkeun ka aya nu leungit hayam nempuhkeun ka aya nu maling motor nempuhkeun ka aya rangda reuneuh nempuhkeun ka didoakeun RT sing panjang umur teh karunya ulah belaan ngabohong gara-gara hayang menang duit bantuan ulah punten Pak abdi ge di bumi lancek jadi pamong desa sugan abdi sok punta-penta bantuan teu aing mah sugan ka lancek teh asupkeun data uing da dulur teu aing mah ngan lamun dianteran ka imahnya di endongan heueuh dibere eta mah dibere saurpun guru jang ulah sote menta ai dibere mah boro-boro dianterkeun dialungkeun ge sanggap ulah sok belaan ngabohong matak punten Pak Hajat abdi mah punten abdi di bumi mingpin pondok pesantren At-Tadzkir aya 800 santri nu ngaraji salah satuna tah murang kalihna Saibul Hajat di ditu Cep Rizki salah satuna geus ngaji kitab Ayyuhal Walad pengarangna Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali dina eta kitab dijelaskeun nu ngaran pamere ti sultan pamere ti pemerintah termasuk bansos punten bin punten tong boro-boro menta tong boro-boro gegelendeng nembe toma dina hate ngarep-ngarep hayang dibere cek Imam Ghazali wa huwa ifsaduddin dia adalah perusak agama. Nembe toma dina hate contohna kieu gurudug beas datang ka balai desa cek urang teh kadata teu euingnya kabere teu euingnya nembe kitu wungkul geus dicap perusak agama komo menta palebe matak punten kesepuhan sadayana Pak Hajat abdi mah bujeng-bujeng bansos di balai desa ceramah bae aya di Cicamas sama sekali teu ngarep-ngarep dibere amplop teu atuh bohong deh Usina ulah suudon jujur saya katakan siapa yang mau ngundang ceramah A.A. Haji Didin di pesantren At-Tadzkir Pasanggerahan Maja saya siap datang yang penting sehat badannya jadwal tidak bentrok catat di mana abdi ceramah abdi mah tarang ngarep-ngarep dibere amplop tarang ngarep-ngarep dibere duit tarang ngarep-ngarep dibere berkat naon sababna geus ngaji kitabna geus apal dalilna geus nyaho hukumna yen ngarep-ngarep teh dosa matak ngaruksak agama nu matak kadosa-dosa kudu diarep-arep kacape-cape kudu diarep-arep da teu diarep-arep ge geus biasana sok dibere. Aik itu salah orang ngomong. Nu dosa mah nu ngarep dari ceramah model kieu mah teu diarep-arep udah geus lumrah. Geus biasa, ti baheulana teh geus biasa. Geus biasa tiba turun ti panggung teh geus biasa cek Bapak Hajat teh ieu kangge bensinna. Ieu kardusna. Nya eusi namanya jeruk bakakak sabangsa nu kararitu. Geus biasa. Kumaha mun teh Cicamas moal dibere kajeun, uing mah moal rek menta, moal rek ngarep-ngarep ngan Bapak Hajat teu boga kaera. Jadi kahade ulah belaan ngabohong hayang menang duit Gusti haram. Duit teh lada ngabohong mah kahade Mang Adroni, Mang Ujang, Mang Otong kahade. Mang Ucup ulah sok ngabarohong.
Sok ngabohong Mang Ucup? Haram. Ayeuna mah hampir kabeh jalma sok ngabarohong, suami bohong, istri sok ngabohong, salaki sok ngabohong, bebe jarek keluar kota padahal kanu ngora. Bebe jarek rapat padahal rek rapet. Bebe jarek meeting padahal rek meeting. Haram Pak, eta teh ngaranna teh selingkuh, haram. Oh tah eta ciri, tah salakina sok selingkuh ka ciri teh. Bu, ibu sebagai istri nyeri hati temen suamina selingkuh. Nyeri. Bujang-bujang ibu nu jadi istri abdi bela laki pangkehel-kehelna paling benci melihat suami-suami yang suka selingkuh di belakang istrinya. Kenapa? Selingkuh itu dusta, selingkuh itu dosa, selingkuh itu menyakiti wanita, selingkuh itu menginjak-injak harkat dan martabat kaum wanita. Katakan tidak pada selingkuh. Betul. Bu, nu abdi teh 1 juta selingkuh. Ari nyandung mah wios Pak. Wios, mangga. Nya beda, ari nyandungnya selingkuh mah beda. Ari selingkuh mah bogohan unggul haram. Ari nyandung mah ditikah halal. Pilih bapak-bapak haroyong mah mangga wios. Aya di Cicamas nu gaduh istri 2 aya. Teu aya apa be? Areueuh kawani. Ku abdi dibere gelar, suami punya istri 4, gelarnya Superman. Suami punya istri 3, gelarnya Powerman. Suami punya istri 2, gelarnya Gentleman. Suami punya istri 1, gelarnya Cemen. Ibu hoyong nu gelarna naon suamina? Cemen. Berarti teh kumpulan suami-suami cemen. Cararemen. Ya, sepuh-sepuh dipayun caremen. Lebih masih cemen, lebih. Cemen. Tapi sami abdi ge cemen kene euy. Can wani. Tadi rek mangkat ditaruh supun bojo, jadwal ka mana? Cicamas. Hade bisa anu geulis. Abdi tenang neng di pangaosan mah jarang anu geulis, lobana ge nini. Abdi luak lieu ka ditu ka ditu asara rumek ya geuning. Kita banding teu anu geulis, banding lampu kurang caang. Jadi kahade ulah sok ngabarohong. Jadi kesimpulan nu kahiji, kahade bu lamun urang menang rezeki ladang bohong eta teh haram. Mata kade dagang sing jujur, usaha sing jujur, nyarios sing jujur, laporan sing jujur. Ulah di ditu mah di maja mah palebe LPJ ge sok bararohong. Di ditu ieu mah di maja. Sami wae meureun. Mudah-mudahan urang ulah sok ngabarohong sadayana amin. Jadi nomor kahiji nu bakal hese dipanggihan di akhir zaman teh rezeki halal Pak. Zaman ayeuna mah geus pasuliwer, pacampur rezeki teh nu haram jeung nu halal, nu subhat geus ngahariji. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan orang dia mah sing bararesi hartana, bararesi usahana, bersih tina ngabohong. Amin ya robbal alamin. Haroyong beunghar. Haroyong sukses. Hoyong loba rezeki. Koncina kudu jujur, ulah ngaboh. Dina kitab Ta'limul Muta'alim dijelaskan al-kidbu yurisul fakro, ari bohong eta matak ngawariskeun kana pakir. Jalma loba ngabohong hirupna bakal miskin. Hese rejek tapi lamun jalma jujur rejeki tambah subur, hirupna tambah makmur. Jadi kudu jujur, jadi kudu hiji. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Beres tah hiji. Wios bade ngaleut heula wios. Wios bade ngaleut heula. Bismillahirrahmanirrahim. Yo cangkir mun ibadah. Alhamdulillah. Seger. Ibu ngaleut. Bapak ngaleut. Ieu namina cai naon bodas? Susu. Astagfirullah. Kasar pisan bahasa teh susu. Sing rada lemes saeutik susu teh naon? Nenen.
Jadi itu namanya cai nenen. Jadi yang kayak masih bapak mau pada meser kopi susu ABC ke warung nyebat tebi meser kopi nenen ABC. Seger beli magis dibere nenen teh. Mata kabri magis nikah teh bekilin tuh. Nenen. Lamun salaki geus nikah bekilin tuh ciri cocok susunya. Mun geus nikah beki begang ciri tidak cocok susunya. Mun geus nikah geringan wae ciri keracunan susu. Kadaluarsa. Kudu ganti merek. Masya Allah. Palidkeun laku cai herang. Larutan penyegar cap kaki 3. Kadeui atuh hiji-hiji. Si kembung IBN-nya. Teraskan. Masih semangat. Masih kuat. Cantondo. Coba di miss call suarana mun abdi nyebatkeun hadirin jawab hadirat, oke? Coba jawab hadirin. Muslimin. Mukminin. Syakirin. Syakirin jadi syakirat. Kamu di bumi itu orangnya nggak jawab sakarat. Syakirot besti. Ulangi syakirin. Sobirin. Samiin. Samiat. Ulangi samiin. Solihin. Sodiqin. Sodikot. Ulangi sodikin. Sobirin. Mairin. Mairin jadi maerot. Nembe sabaraha? Tadi nu hese dipanggil di jaman teh nembe sabaraha? Hiji atuh poho deui si Bapak mah. Nembe hiji Pak, rezeki anu halal. Nu kadua. Naon deui perkara nu bakal hese dipanggihan di akhir zaman? Nu kadua nyaeta wal istiqomah fil ibadah. Naon cenah? Hartosna jalmi anu istiqomah dina ibadah, dina zaman ayeuna neangan jalma nu istiqomah dina ibadah teh geus rada hes. Cik, naon wae di antara salat istiqomah nu istiqomah ibadah teh? Contona istiqomah dina salat berjamaah geus rada hes. Padahal al istiqomah khairum min alfil karomah. Istiqomah teh langkung sae tibatan 1000 karomah. Najan aya jalma bisa maehan 1000 urang, najan aya jalma bisa lempang luhureun laut, tapi alamun eta jalma can istiqomah ibadah mah can nanaon. Tapi lamun aya jalma istiqomah dina ibadah teu pernah kakantun, itulah karomah yang terhebat, karomah yang luar biasa, karomah tertinggi adalah zaman ayeuna teh geus rada hese Pak. Cik aya wang dicek urang Cicamas. Ieu urang Cicamas muslim sadaya. Muslim sadayana? Teu aya non muslim teu aya. Syukur atuh aya muslim sadaya mah cik, aya muslim mah ku abdi taros cung. Aya tah henteu di Cicamas nu geus istiqomah salat berjamaah awal waktu di masjid atau di musola tong wakalila-lila 40 poe 40 peuting can pernah kakantun cung. Moal aya. Eueuh nu ngacung. Berarti urang Cicamas teh salat berjamaahna masih belang bet kakapeung kadang kad cek urang mah jamaah entot entot embol. Sakapeung entot, sakapeung kakapeungan. Jadi lamun keur salat berjamaah ka masjid berarti keur embol. Lamun teu mangkat ka masjid berarti keur entot. Mih. Gitu mah Parel. Keur entot. Entot embol.
Ya, mameh teh Mario sering entot atau sering embol? Ya. Ibu, Pak, berarti orang Cicamas teh sholat berjamaahna masih entot kakapeng, sakapeng berjamaah, sakapeng Jadi mun keur daratang ka masjid berarti keur embol, lamun teu daratang ka masjid berarti keur entot. Ya punten sana salah abdi, Pak. Salah nungieun bahasa. Bungan saha bahasana entot Jadi orang Cicamas sering entot atau sering embol? Sering entot. Jadi ya teh ahli-ahli entot. Assalamualaikum ya ahlal entot. Kayak ulah arentot teuing. Sing arembol. Teu kabita ku hadis Nabi. Nabi ngadawuh dina hadisna, man wadhaba ala sholawatil khamsi jama'atan arba'ina lailatan la tafutuhu rak'atan kataballahu biha bara'ataini bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq. Sing saha jalma anu ngadawamkeun salat berjamaah 40 poe 40 peuting teu pernah kakantun sarakaat oge alias henteu masbuk, maka eta jalma bakal dibebaskeun tina neraka jeung tina sifat munafik. Ulah amin amin bari tara berjamaah. Urang dia malu beteng amin ari amal eueuh. Emang asup surga cukup ku amin? Mudah-mudahan nu rajin berjamaah asup surga. Osok berjamaahna tara. Nya kumaha ka surgana beste. Sok, siap rajin berjamaah siap. Haroyong sukses. Haroyong beunghar. Hoyong lancar urusan. Hoyong gampil rezeki. Pun guru ngaamanatkeun saur pun guru jang lamun hayang sukses gampil rezeki hayang beunghar gampang urusan kuncina ngan hiji naon salat awal waktu moal susah saumur hirup. Salat awal waktu moal susah saumur hirup. Barang. Atuh 5 waktu deh. Awal waktu. Perhatikan. Salat awal waktu moal susah saumur hirup bareng. Oke balik di pangaosan di jalan praktekeun bari gigiana. Ulah ieu mah beunghar hayang, loba rezeki hayang, lancar urusan hayang, ari salat subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, wes bablas. Salat teh angin. Emang uing keur iklan tolak angin. Keur iklan salat besti. Yuk orang dia sing arawal waktu salatna. Duh aing mah. Bu. Pak. Tingali di Mekah. Naon sababna di Mekah jalma baleunghar. Sabab di Mekah mah di Masjidil Haram 1 jam memeh adan masjid geus pinuh. Ari di Cicamas? Hah? 1 jam geus adan teu pinuh. Teu percaya tanyakeun ta kanu geus marangkat haji jeung umroh urang Cicamas. Aya nu tos angkat haji aya. Aya nu tos umroh aya. Tanyakeun tadi ditu mah lamun 5 menit mameh adan can ka masjid geus teu kabagian tempat di jero. Nu matak urang Cicamas ke nu keur marunggah haji jeung keur umroh sok gararetol keur di ditu mah. Keur di ditu mah. Lamun lohor jam 12 atau jam 10 geus marangkat. Reka mana Pak Haji? Masjidil Haram. Jam 10 keneh bisi teu kabagian tempat. Nah, ai geus balik deui ka Cicamas. Di masjid geus adan kalah ngising heula. Di masjid geus adan kalah mandi heula. Di masjid geus adan kalah ongko-ongko we di sawah. Nu paling parah di masjid geus adan kalah ka kapalang sabatang deui pokna teh udud. Geus adan kalah ngalepus we. Punten Pak Hajat abdi nyontokeun ududna kitu bae. Nang sabna di dieuna encan aya alat peraga. Nah, biasa nama di lembur batur mah memeh naik ka paung teh geus aya sampurna mil 2 bungkus di dina teh.
di batur di batur ting di Cicamas na bet acannya abong pedah guru budakna gitu guru budakna nu ngajina oh jauh ka warung Ulah mah di masjid geus adar kalah ongko-ongko we nguseup aya di dieu nu sok nguseup bejakeun tanu nguseup matara maju da maju mah ti kejebur ya Allah buru-buru salat geus ngadang adan teh buru-buru duh aing mah sedih Pak Kasepuhan komo di Pasanggerahan mah ngaran salat berjamaah Gusti komo ai santri keur libur leuheung ai santri keur araya mah aya nu adan santri hai santri geus libur ya Allah hai santri keur libur teh boro-boro nu berjamaah aya tadi masjid desa Pasanggerahan teh nu adan geus hese komo ari subuh ieu mah di ditu di Pasanggerahan aya nu ngarora sorana alus talibra keneh rajeun aya nu daek adan aki-aki geus ngareol aya sona ieu teh diantep unggal isuk da teu ngeunah aya diomong bisi pundung segitu juga udah uyuhan lumayan ya Allah geus beres adan luak liuk imam can datang makmum eueuh bapak aki teh pupujian heula Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin menang 10 balik eueuh nu datang dirobah eta pujian teh bari aral Rabbana ya Rabbana ieu jalma kamarana sarena kabina-bina maniti berarti teuing eueuh nu datang keneh wae dirobah di pujian teh bari nundutan da geus tunduh ti jam 3 eta si bapak aki bari nundutan mugi Gusti ngahampura kana dosa jisim wabodi sareng dosa indung suku indung bapak dan nundutan jadi indung suku torojol imam datang sareng sakabeh ramonan Gusti ya Allah sing ari istiqomah ibadah zaman ayeuna teh geus rada hese dengan istiqomah teh mudah-mudahan urang teh sing ari istiqomah salat berjamaah amin ulah alasan rarep da jadi jalma mah naon we ge rep jadi tani rep tukang dagang rep ulah sok repot ku urusan dunia nya heug bae sing heug bae repot dagang repot tani ngan waktuna salat mah eureun heul buru-buru sol berjamaah awal wak ngarah teu susah saumur hir salat awal waktu poho deui mak salat awal waktu moal susah saumur hirup bareng budak santri saku pujian kieu haji aya naon zaman kiwari mah salat berjamaah teh sok loba alasan repot kumaha cenah nyanyina kieu repotna jadi patani waktu salat kadang lali komo lamun usum tandur waktu salat diundur-undur salatullah salamullah ala taha jadi panyawa karena salat sagawaya komo lamun usum panen batur salat kalah ngahenen salatullah salamullah ala taha rasulillah salat
salat digawe gampang komo lamun dagang nalaris durung salat ngakune uwis salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah repotna jadi pejabat perang penting mikiran rakyat komo lamun kersibuk rapat kadang-kadang sholatna telat sholatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jadi istri repot tante bu cek istri makio nyanyi nate repotna jadi awewe berang peting capek gawe komo lamun bari mepende aku salaki diajak sok batuk kamu nyanyi teh tara beres mudah-mudahan orang sadaya sing jara di jalan istiqomah dina ibadah amin beres ta dua naon cenah bu perkara nu bakal hese dipanggian di akhir zaman nu kahiji naon tadi rezeki anu hal nu kadua nyaeta jalma nu istiqomah dina ibad mudah-mudahan urang dieu mah rezekina sing halal ibadahna sing istiqomah amin ya robbal beres ta dua tinggal hiji deui terakhir samemeh terakhir samemeh nu katilu bade diseling heula ku penampilan kultum di Cep Rizki Abdul Aziz mangga iki heula sok ngelawer siapkeun nina sok ki maju ki pada latihan mental ngalatih mental tampil payunan jamaah pakaulan rayina disepitan diajar mangga ki dangukeun sadayana mangga Cep Rizki bade kultum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qadara alaina bil jamaah fi haflatil mubarakah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Yang terhormat pangarsa haji, yang terhormat para alim ulama dan para kiai yang saya hormati, kepada aparat desa dan kepada hadirin yang telah hadir, mugia Allah muliakan amin ya robbal. Cik di dia ibu-ibu bapak-bapak abi bade naros di dia hoyong garadu seuris ki hoyong rizkina melimpah hoyong. Tak jadi mun orang hoyong ngagaduhan seurizki urang kedah ngajauhan tina opat perkara ieu. Nu kahijina nyaeta tidur di waktu subuh. Tah jadi urang teh ulah sok tidur di waktu subuh, da waktu subuh teh nyaeta waktu anu pangmulyana. Jeung mun erek mah mun di waktu subuh teh maca Quran, dzikir jeung lain sebagainya. Lajeng wae ka nu kaduana. Nu kaduana nyaeta ninggalkeun salat. Pasti nu di dieu ge aya nu can arisa aya. Nah, jadi lamun orang hoyong ngagaduhan seurizki mah urang teh tong sok ninggalkeun salat. Sabab salat teh kewajiban urang, jeung salat teh jalan menuju ke surga. Lajeng we ka nu katiluna. Nu katiluna nyaeta nyeutikeun zikir. Jadi dia sok dari kir osok. Jadi lamun urang hoyong seureuzeki, hoyong rezekina berlimpah, urang teh kedah nyeurkeun zikir. Sabab zikir teh ibadah anu pang gampilna, sabab zikir mah bisa di mana wae jeung bisa iraha wae. Lajeng kanu kaopatna, nu kaopatna nyaeta kedul.
tak jadi orang teh tong jadi jalma kedul. Jeung ari kedul teh nyaeta jeung urang teh ulah kedul. Sabab kedul teh teu alus. Mungkin sakieu wae. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Tepuk tangan buat Chef Rizky. Iya teh nembe nuju masantren bu, nya diajar. Jangkung nomor sarua aja nggak anya. Cita-cita jadi naon ki? Usaha sukses. Waduh, pengusaha sukses. Kajian mas santren mah jadi kiai, jadi pengusaha, jadi pejabat, nu penting soleh. Alhamdulillah doakan Chef Rizky sing soleh, sing pinter, bager, pasantren betah. Ayeuna geus kelas 8, kelas 3 SMP. Nah, kelas 3 SMP teu cukup mas santren ngan 3 tahun, kudu tanjutkeun deui SMA na, kade ulah wakari cabut. 3 tahun mah can kenging nanaon, nembe sakedik elmuna. Mas santren minimal syaratna 6 tahun minimal. Itu untuk kita tamat alfiah. Lamun 6 tahun mas santren diatadkir khatam kitab alfiah. Ayeuna nembe 3 tahun jurumiah ge can tamat. Jadi lamun ayeuna boyong can tamat jurumiah can Pak. Jadi kapalang gitu. Jadi kahade ulah kaboyong ki sing betahnya, sing rajin. Tepuk tangan buat Chef Rizky. Sok. Latih mental. Daroakeun da urang Cicamas aya nu malah santren di ditu sing saroleh. Beres ta 2, sabaraha cenah Bu? Lanjut. Masih semangat? Masih kuat? Senang sholawatan? Osok maca sholawat. Ieu alat musik nu ditabeuh ku santri at-tadkir nyaeta disebutna cerawis. Hai emak mah geus kolot Pak. Aya nu ngora mah ece. Kumaha lalaki anu nabeuna jangrawis. Aing mah teu ngarti aya alat musik dibere ngaran ku emak-emak. Saha nu ngamimitianana eta teh? Aya alat musik dibere ku emak, mata kabeh mah rada sirik ka ibu-ibu teh ngerepkeun ngaran. Hampir sadaya ngaran saepeun ku ibu-ibu. Sok sadaya ngaran erep ku ibu-ibu. Indonesia disebutna ibu pertiu. Jakarta disebutna ibu, teu aya bapak kota. Anggota badan, erep ibu-ibu ngaran teh jempol suku disebutna ibu jari, teu aya bapak jari. Ieu naon ngaranna? Bitis, bibi, teu disebut mang entis. Sugan adum ni pargel mang entis henteu. Pargel bitis. Ieu naon? Buuk, ibu, bujur, ibu, mata, emak. Celi, cece, biwir, bibi, erep kabeh ke ibu-ibu. Dahareun be erep ke ibu-ibu ngaran teh buras ibu, baso mbak, mie ayam umi, cilok enci, ngan hiji bapak-bapak mah papais ya tau. Nepi ka alat musik dibere ngaran ku emak-emak marawis. Si kadang ngompol make pempes merek Sweety ukuran jumbo. Nepi ka alat musik diberengan ku emak-emak marawis. Aya alat musik sholawatan teh berkembang Pak Bu. Tahun 80 aya nu disebut gembyungan. Nu ditabuh teh sagara de nyiru tahun 80 mah kieu tabuh teh. Bung pak bung pak bung pak bung pak. Ya dana bung pak. Nu nyanyina teh grup Ceebah. Ceyoyoh. Cenunung bung pak abdi rombongan kosidahan ti Cicamas bung pak bade mintotkeun lagu-lagu Rolling Stone tahun 80 eta tahun 80 aya rebana kieu rebana mah ditabehna teh ting dang dang deng ting dang dang deng ting dang dang deng aya deui hadroh. Aya di marawis, budak santri mun keur latihan marawis kita bener teh kieu marawis mah. Eueuh opak, emping cocor, eueuh opak, emping cocor, opak jingjing raginang bawa, opak jingjing raginang bawa, cau.
Opak jingjing raginang bawa, opak jingjing raginang bawa, bakakak, bakakak. Beres. Nu terakhir nu katilu. Naon deui perkara nu hese dipanggihan di akhir zaman nu katilu nyaeta wal waladul ladzi yatakhallaqu bi akhlaqil karimah. Nu katilu nu bakal hese dipanggihan di akhir zaman teh anak anu berakhlakul karimah. Geus rada hese pan neangan budak berakhlak baik teh ayeuna teh. Duka di Campaga mah, duka di Cicamas mah, di Maja, di Pasanggerahan, di Lembur Abdi, geus rada hese neangan budak soleh teh umur 4 tahun we ngomong teh geus eueuh kasopanan. Budak rek sarakola TK nyarios teh geus kalalasar. Wah, kadieukun pulpen nu aing siap mah. Ku abdi dipanggil, hehe atuh nyarios teh kasar-kasar teuing pokna teh. Da mamah jeung bapa ge sok kararitu. Oh nurutan indung bapana. Budak rek mangkat sekolah, mah minta duit. Cek indungna, montong ka aing minta duit metu ka bapa sia. Tungtungna jadi budak teh nurutan aing jeung sia. Gara-gara indung bapana kasar. Masih mending aing jeung sia nyebutna ieu kelas 1 SD rek mangkat sekolah manggilna nama-nama binatang. Budak rek mangkat sekolah jeung kieu. Anjing isukan ulangan anjing. Nu bener sapi. Ai si kuya geus apaleun. Jadi ayeuna mah anjing sapi kuya teh sarakola. Ya Allah, auzubillahi min dzalik. Aya di dieu nu sok kitu aya. Sedih. Kuduna mah budak teh dipapatahan ku orang tua teh ulah kitu. Nyarios teh sing sararae, lamun tipantog innalil lahi tas berbuat salah astagfirullah ningali pemandangan indah subhanallah ningali menang nikmat alhamdulillah. Ningali rerencangan gebis tina motor. Atuh puas sih Bapak. Puas. Innalillahi. Ku abdi di wartosan lamun urang ningali rerencangan gebis tina motor, maka urang nu ningalina dianjurkeun ngucapkeun alhamdulillah. Atuh ya alhamdulillah. Naon maksud alhamdulillah? Syukuran ka Allah urang mah teu labuh. Nanya. Ngan syarat nyebut alhamdulillah tong tarik-tarik. Gedeblug labuh. Alhamdulillah. Urang mah salamet. Ulah gedeblug labuh. Alhamdulillah. Ya gitu mah digelutan geuna. Ayeuna mah budak teh lain innalillahi lain alhamdulillah lain astagfirullah. Dipantog anjing. Kasenggol ku batur anjing. Aya ojek tarik teuing anjing. Atuh rek maot nage anjing. Aya nama kitu. Atuh urang maot alhamdulillah. Puas. Astagfirullah. Ya Allah. Sok jadi geus rada hese. Nincak usia SMP zaman ayeuna mah geus mulai kenal narkoba. Teu saeutik budak usia SMP enak geus kenal minuman keras jeung narkoba. Setiap hari tenggak whisky, brandy, Manson, AO, KTI, vodka, bir, ganja, morfin, heroin, lopdop, triple X, sabu-sabu. Apal tapi lain bandar, bro. Kira ku kiai pengedar. Ya Allah. Nu paling parah di Maja ya budak SMP kelas 3 geus kecanduan narkoba. Terpaksa ujiannya tidak lulus. Sekolahnya putus. Badannya kurus. Mirip pohon kaktus. Jalannya sempoyongan mirip layang-layang putus. Akibatnya ketabrak bus. Kemudian Na'udzubillahimin. Usia SMA mulai terjerumus pergaulan bebas dan perzinahan. Na'udzubillahimin. Mudah-mudahan orang dia masing saroleh putrana amin. Haroyong soleh putrana hoyong. Ku abdi di wartosan lamun ibu bapa budakna hayang soleh. Carana nu kahiji adonan jangpi budakeunana kudu alus. Bahan bakuna. Atuh seuri si bapa mah.
Ai bapak mah geus teu produksi. Geus teu jalan. Geus teu jalan. Geus teu produksi. Maksud bahan baku teh Pak, naon ai budak teh dijieunna teh tina sperma. Tina cai mani, ta cai mani teh dijieunna teh tina dahareun. Dahareunana kudu halal. Sebab dahareun didahar ku ibu bapak, ku bapak jadi cai mani eta teh lamun haram awalna, maka cai manina jadi haram, dilebetkeun ka si ibuna jadi haram, budakna jadi hese soleh. Naudzubillahi min. Da aya budak di pasantrenkeun ka atadzkir. Aya. Aya urang itu jauh lain urang Majalengka pokona mah. Moal dibejakeun lemburna. Eta isuk-isuk dianterkeun. Isuk dianterkeun jam 8. Waya lohor geus di imah deui. Balik. Ya Allah, cek ibu bapana Gusti. Hajinya kedah kumaha. Ditaros ibu, bapak kunaon? Ya Allah, cek abdi ditaros mah Pak, bapak kapungkur nyieun budak halal tah haram. Ceurik tah sabab aya duit haram nu sok kadahar. Naudzubillahi min. Di bahan bakuna kudu aralus. Di samping bahan bakuna deui ngadonan ge kudu alus nyieunna ge. Atuh digoyang deh si bapak. Mate digoyang. Digoyang naonna? Nu kitu mah geus teu kudu dibejakeun geus palinter. Maksud ngalu alus tebu sesuai syariat Islam Pak. Memeh nyieun budak teh boga wudu heula. Terus gaduh wudu tuluy salat sunnah heula, salat tobat heula 2 rakaat, salat hajat heula 2 rakaat, salat tahajud heula 6 rakaat, salat tasbih heula 4 rakaat, salat witir heula 3 rakaat. Geus beres salat tuluy dikir heula la ilaha illallah 560 hiji kali. Sholawat Bani Hasyim heula 1680 hiji kali. Maca waqiah heula, maca yasin heula. Subuh manten cenah. Sudah ayeuna mah boro-boro nu kitu ngadoa ge geus tara. Allahumma jannibna ge geus tara. Boro-boro kitu bismillah we geus poho si bapa mah da eta gurung gusuh. Nya paingan nyieunna dibantuan ku setan. Lamun kitu ke budakna jadi hese soleh, naudzubillahi min. Sok maca sholawat heula Bu, maraca sholawat, memeh bobo teh sholawatan heula. Engke teh geus jadi budak sing sering sholawatan, geus lahir budak di pepende teh ku sholawat ngarah soleh mah ta ece. Sok mepende budak. Sok ku lagu naon? Jayanti itu dah. Ai budak yang soleh, ai budak anak di pepende ku lagu Jayanti. Ya Allah sadarkan Jule. Ulah. Dikasih Jule deh. Sholawat mun hayang soleh budakna ke geus lahir bari ditimang ulah dinina bobokan ulah nina bobo ulah sholawat ya sholawat. Allahumma sholli ala nabil hashimi Muhammadin wa ala alihi wasallim taslima. Tibra budak di pepende ku sholawat ce cobaan. Ulah ieu mah pende budak tuh lain sholawatan kana kasok ngaco cacadelan. Budak di ais diteutepok na teh putlata. Ni katep-katep teuing ti geus ti lutut ti tantik anak tah. Aya nu sok kitu aya. Bae budak leutik cadel adat na ikolot cacadelan nya pedah nah. Mending mun leutik kene budakna geus 3 tahun anak tah langsung ngabalikeun nya anak tia. Puas. Tapi ce abdi mah cacadelan teh sok jadi ubar mun keur pasea jeung istri. Kitu kiai sok pasea jeung istri nyaosok antara lila. Nya naon penyebabna haji mun pasea nya eta mun tas ceramah teu meunang kardus. Sok pasea. Pernah abdi eueuh pangaosan istri manyun wae. Assalamualaikum. Belum. Neng ka diheula. Emot karena jurus cacadelan lumpat abdi ka penon istri. Anak tah. Oleng-oleng anyun ae. Langsung istri abdi teh lumpat. Ih Allah. Ngudag-ngudag nepi ka samping oge morosot. Katincak.
ece bisi bapak-bapak keur maranyun amalkeun utus diijazahkeun tadi ku abdi. Cacadelan. Bapana manyun we ibu enggal nyuh cai kopi sagelas. Geus nyuh cai kopi suguhkeun ka payunan bapana. Bari nyuguhan cai kopi bari ngomong kieu, "Anak tah ieu. Oleng-oleng ideung." Yakin ibu dicabok harita keneh. Dibanjur bohkan ku cai kopi na meureun. Kahade ulah diarapalkeun eta mah. Ulah datang ka imah ditanya, "Mak, kiai tadi ceramahna ngabahas naon?" "Anak tah ieu." Abdi pernah ceramah di Kuningan nyaritakeun anak taha bulan hareupna diondang deui turun tina mobil panitia langsung menyambut anak taha ieu. Teu sopan nya teh ka kiai. Jadi kesimpulanana budak teh sing saroleh bahan bakuna sing alus, cara ngadamalna sing alus, geus lahir pasihan kalimat-kalimat anu alus, salah satuna sholawat, kalimat zikir la ilaha illallah sing terngiang-ngiang terdenyut di dalam telinga anak-anak kita supaya jadi budak soleh. Siap. Jadi kesimpulanana aya sabaraha cenah perkara nu bakal hese dipanggihan di akhir zaman? Aya 3 hiji rezeki anu halal, 2 istiqomah dina ibadah, nu katilu budak anu soleh. Mudah-mudahan urang dieu mah anakna sing soleh, rezekina sing halal, ibadahna sing istiqomah. Hoyong anakna soleh, hoyong istiqomah ibadahna, hoyong rezekina halal. Sok turutan doana sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tummanna wa quduna wa biasana nyaho eta hiji sing tuman, kadua sing ngarasa kudu, katilu biasana kudu dibiasakeun insyaallah. Urang bakal tiasa janten jalmi nu istiqomah dina ibadah. Waktos tos jam 2. Kurang 3 jam setengah. Atuh ngabohong. Kurang 3 jam setengah 11 mak. Setengah 11 ieu teh abdi ceramah teh tos 1 jam setengah. Tadi naik jam 8, ayeuna jam setengah 11. Pak Rizki abdi di 1 jam setengah. Di Batur mah di Cilengsar harita abdi ceramah ngan 1 jam. Di dieu mah pedah we di wali santri di leuwihan setengah jam. Ngan punten Bapak Rizki eta abdi nu setengah jam teh sanes bonus. Upami di pabrik mah kerja lembur. Mudah-mudahan sanes waktos tepang deui amin. Amin ya robbal alamin. Ayo orang akhiri ku pembacaan sholawat mahallul qiyam. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-ta'ifatin najjariyah wa makatha fihim syahran saqiman yu'anuna suqmahu wa syakwa wa lamma tamma min hamlihi 'ala ar-rajihi 9 ashhurin qamariyah wa ana liz-zamani ayyang jaliya anhu sada hadara ummahu lailata maulidihi Asiyah wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah wa qadahal maqadu fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nurayatala la usana sallallahu ala Muhammad ngaradak sadayana alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim asyraqal kawna batiha بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أصول وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاقربوا يا أهل المساجد فهجروا
وشراب سعد مستمر ليس يلفت حيث ودينا أطاعت الله الله جمع الفخر المعبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل يخصره العاد إذ حبنا بوجودي المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك نبيك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسيني مرحبا وبك يا إلهي مرحبا جود عبد كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسيني وصلاة الله تغشى مرحبا مرحبا أشرف الرسل محمد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين الله مرحبا مرحبا وصلاة الله تغشى أصرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع البدر علينا يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa dukhrina maulana Muhammad Amin. wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahira wa batinan fi ibadika salihin wa tahsyuruna biha yaumal qiyamah minas syuhada'i was salihin. Allahumma ij'alna waj'al auladana wa talamidhana wa tilmidhatina wa ustadana min ahlil ilmi wa min ahlil dzikri wa min ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlid dori innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anfa'na bi jami'i ulumina barakan lana walidinika walinasi ajma'in. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya kafiyal muhimmat, Allahumma ya dafi'al baliyat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya syafi'al amrad, Allahumma ya mujibad da'awat, Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana budu. Ya kana. Saninten buah saninten diical di parapatan hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Kuntilanak naik sepeda nabrak batu. Sebenarnya lidah masih ingin berbicara, namun sayang tidak cukup waktu. Buah jeruk, buah kadongdong, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Ubur-ubur ikan lele pamit mundur le. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.